Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa adala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni takwimihi wa amarahu bi tasin quluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la bi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'arul islam min dulmatil kufri wa qubahihi amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinal islam fa innahu haqqun wa khairuhu dhalalun wa kufran. Al-mukarramun para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadaya, para sesepuh pondok pesantren, sesepuh majelis taklim, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh taman pendidikan Al-Quran, sesepuh masjid jami, mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru urang sadayana diparaoskeun yuswana, kumargi urang masih memeryogikan ilmu-ilmuna. Pangarsa sesepuh pondok pesantren Al-Ihsan Kiai Haji Maman Abdurrahman, pangarsa Bapak Miftahudin selaku Direktur Serundeng Capoki Jaya, oge pangersa Bapak Kardili selaku Direktur UD Galendo Putra Bungsu, urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena bisnisna sing langkung berkah, kalayan karyawan karyawati nage sami dipasihan kabarokahan. Sebelum tausiah dimulai, nedadi hapunten urang sami-sami maca sholawat nariyah tilu wangsulan, kuasilah padilah kautamaan maca sholawat nariyah hajat hidup urang dikabul ku Allah. Mangga sami-sami maca sholawat nariyah dina manah masing-masing. Allahumma sholli wa sallim sholatan kamilatan wa sallim. Allahumma sholli sallam. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salawatan. Hatur nuhun kana pembacaan sholawatna. Ayat 12 jalmi anu sok didoakeun ku malaikat-malaikat Allah. Bapak kedah yakin anu ngadoakeun malaikat-malaikat Allah anu tingkat ijabahna tinggi luar biasa, hamba anu soleh tur taat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Maknya teu kabita saha wae jalmi-jalmi anu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah, anu kahiji jalmi anu wudu heula memeh kulem. Al-wudu qabla naum fahuwa indallah sakit. Barang siapa orang yang berwudu sebelum tidur, apabila dia wafat dalam keadaan sakit akhirat, sunnah memeh kulem wudu heula. Malaikat ngadoakeun ka jalmi anu wudu heula memeh kulem, angkat derajatnya, karuniailah
turjaga raksa eta kulemna jalmi anu gaduh hudu tina mangrupi kajahatan jin sinareng manusia. Jadi sunnah memeh kulem teh wudu heula. Urang ahli sunnah wal jamaah kedah ahli ngalaksanakeun sunnah tartib dina kahirupan sadidinten. Upami pupus dina kaayaan gaduh wudu, pupusna ge dina kaayaan sahid akhirat. Iskariman au mutsahidan, urang kedah hirup mulia kalayan pupus dina kaayaan sahid ulah nikakeun kahirup pina maot qongir. Sakali deui bade naukidan bade kulam teh wudu heula. Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah sinareng Ali bin Abi Thalib karamallahu wajha dipasian murang kalih nu wastana Hasan sinareng Husain nalika bade dipasian asi ku ibuna. Terlebih dahulu Siti Fatimah mensucikan diri memeh masihan asi kepala putrana. Ka ibu-ibu di mana bade masihan cai susu cipinal kamurang kali berwuduklah terlebih dahulu. Osok memeh nyusuan budak kudu heula. Jadi memeh kulem wudu heula. Sebelum memberikan asi berwudu. Al-wudu qabla ta'am yampil pakri. Barang siapa yang makan tapi diawali dengan mensucikan diri moal pakir, moal miskin dina kahirupanana. Sunnah memeh tuang wudu heula. Ilmu teh luas bah. Mata kedah daek Bandung Kuping, tolabul ilmi, kajian-kajian islami. Dari yang tidak tahu jadi tahu, dari yang lupa jadi ingat, yang tidak paham jadi uninga. Penting tolabul ilmi, si horeng si mana horeng geningan ilmu teh luas. Jangan merasa puas dengan ilmu yang telah dimiliki. Memeh kulem wudu heula, memeh tuang wudu heula, memeh menyusui ge wudu heula. Ibu asok memeh kulem wudu? Pelembab, cuman nek sarete pelembab. Masker malam nek sarete Wardah, Mustika Ratu, Garnier, Olay. Pon aya teu pon? Anu beureum 36 nu koneng 28. Jadi badi kolam teh wudu. Bade tuang aya tukang tani. Wa tizaratan lang tabur, tizarohna anu barokah. Ladang tani kabeli mobil Camry model Kiwari, ladang tani duitna salamari HP BlackBerry, ladang tani bisa ngalaksanakeun ibadah haji gaduh garwa gelis model bidadari. Ulah ladang tani rugi timbul daki di daang huni pamajikan hiji bari ciga kunti. Memeh ka sawah teh wudu heula. Memeh ka sawah teh wudu. Pan Nabi ge melak korma Nabi teh sae sanes kanten azwa. Subhada kues mia hada tamar mananya kurma kering rutob makna kurma basah. Kunaon Nabi melak korma hasilna luar biasa kacida saena memeh pepelakan, memeh bercocok tanam wudu heula. Supados langkung barokah tanina amalkeun memeh ka sawah teh wudu. Osok memeh ka sawah wudu. Udud memeh ka sawah teh udud mana-mana. Memeh ka sawah teh udud. Patak sawah lega ge beak ku keong nih. Bade bercocok tanam berwudu. Bade tuang ada pedagang. 9 dari 10 pintu rezeki itu ada di dagang. Saya kasih tahu. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mengurangan timbangan, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain. Biar ada keberkahan dan ketenangan antara pembeli dan penjual, tidak boleh mempersulit dalam jual beli. Nusok hese-hese tah dagang jeung tani rujit ka dituna teh.
Makanya Bapak dan Ibu mohon maaf, sebelum berdagang berwudu. Nabi itu pedagang, betul diberi gelar Al-Amin, terpercaya. Jadi pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mempergunakan timbangan palsu, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, temenangurangan timbangan, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang gitu. Cenah wudu heula tah pagawe-pagawe teh meh berkah dagangna. Da ari dina Islam mah lain namahan, masalah harta mah sanes. Bapak uninga, wa ziyadah tangpil ilmi, ziyadah artinya bertambah. Anu kudu namahan mah ilmu. Ari harta mah punten sanes namahan, wa barokah tangpil rizki, harta mah barokah. Namahan ge bade naon ari jantan musibah mah. Sa'dabah Khotib Al-Ansori keur miskin getol ibadah. Sa'dabah berlimpah harta lalai teu ibadah, indikator hartana teu barokah. Dagang mah saeutik mah yang barokah maslahat manfaat eta daripada omset target tercapai tapi tidak berkah, untuk apa? Maka ge syukuri we nikmati apa yang ada. Nya, loba omset gerek naon aya loba hutang mah. Saeutik yang ai gede bati paneh tanu barokah nu manfaat nu maslahat. Mata kudu heula pedagang teh alusna wudud. So gablek salaki teh sakapeung mah duh. An udud bae. Dicaram ulah ngarokok molotot. Mata pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Pariksa ka bidan normal. Dicek ka dokter eueuh panyakitan. Asa ku panasaran awak teh begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit. Asup teh ruangan radiologi. Hasil rongsenna teh jelas gambar salaki keur molotot. Sakali ini bade naukidan, bade tuang, wudu. Bade pulam, wudu. Bade kasawah, wudu. Bade dagang, wudu. Bahkan hapunten nalika urang bade bersenggama sareng istri wudu heula. Awali dengan yang baik, insya Allah hasil akan baik. Ngalapsu ka kanu jantan garwa ulah ku nafsu, tapi harus berdasarkan ilmu. Atuh cenah kiai bener antar kulit yang pamajikan batal. Oh, bukan masalah batal. Hikmahna ngalapsu ka istri teh ku ilmu nyaeta wudu heula gitu. Ya menek sare teh nog meri dikocek make seprit. Otak budakna teh kitu we gudal gadil teh daek cicing. Udah kumaha adonan segala rupa ge atuh. Arera paradah geus kolot ki kituan. Jadi bade kulam teh wudu heula lain irek. Mata budak teh ngurak we ngeningan. Sakali deui bade naukidan saha nu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah teh? Orang yang berwudu sebelum tidur. Tadugikeun ka wafatna urang teh atuh gaduh wudu. Besok nih hari Selasa kan berwudu dari mulai sekarang mau tidur sampai besok mau tidur lagi. Istiqomah, mudawamah, kontinuitas kita mensucikan diri, berwudu salawasna. Itu adalah amalan sunnah yang sering kita lupakan. Berwudu setiap waktu. 2. Siapa saja yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Yang kedua adalah orang yang menengok orang sakit. Ibu papa di bumi ke tempat anu tedameng birahmatillah. Ketika pulang dari tempat orang sakit, wal magfirah, angkat derajat kemuliaan, ampuni dosa. 70.000 malaikat ngadoakeun ka jalmi anu sok menengok orang sakit. Mata kudu geten hidup bermasyarakat. Ta eta anu disebat masyarakat marhamah teh aduh saling menghormati, saling menghargai. Lamun keur gering datangan, doakeun, ringankan bebannya, penuhi hajat hidupnya. Gitu. Ibu tedamang sanes cobi ieu baca zikir Nabi Ayub atau Nabi ieu baca salawat syifa sing ngadameng sakumaha bihari supados urang tiasa kempel di madrasah thalabul ilmi. Ta eta 70.000 malaikat ngadoakeun ka jalmi anu menengok orang sakit.
Da baheula mah geuningannya salenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Lamun tatangga baraya pagawe atawa panyawah gering atau nepi ngajuru ngalalongo kayak geuningan dununganna teh perhatian lain saukur tanaga na ungkul. Datang we geuningan da ngajuru pan pamajikanananya aya nu mawa bodeng geuningan. Bodeng nu paranti nu ngajuru nu amis-amis geuningan. Wajit kacang hejo mawa galeno, mawa sarundeng, besok hayang barang daang, panu ngajuru manggeningan. Didoakeunnya ieu murang kali seti janten murang kali anu saleh, anu salehah, anu sabik. Hartosna sabik teh anak langkung mulia tibatan idung bapa. Amin, hatur nuhun. Tuh bermasyarakat. Ayeuna mah boro-boro ngalongok anu gering, anu bersin ge di jauhan kumaneh mah. Batuk di polototan marerong ayeuna mah kanu batuk kanu bersin teh. Da yang dijauhi mah bukan orangnya, penyakitnya. Yang mesti dijauhi itu siapa? Penyakitnya, bukan orangnya. Ibu kudu geten ye kanu teu damang teh 70.000 malaikat ngadoakeun. Apabila kita datang diundang, ibu birahmatillah wal maghfirah. Sok aya geuningan tatangga anu nyunatan, tatangga anu hajat pan dionangnya nyaramungan. Datang ibu teh lillah karena Allah eta teh kenging. Hei, derajat kemuliaan diampuni dosa lamun teu ngomongkeun nu hajat. Ima ondang-ondang ngomongkeun. Ibi geus kaonangan acan, uang geus kaonangan acan, urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Ari daging hayang hipu, ari mere 5.000. Mata lamun hajat merekan we selamat datang wilujeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu 5.000 liat gitu we. Ieu mah dagingna hipu, jerukna mandarin, sauna cenah raja sare hajatna di hotel. Kateringna ngarareunah, anu hanyakalnya ih hararip dagingna kawina ieu geulis-geulis ka aki-aki. Aya daging hipu panganten liat. Aya nu gitu. Aku banget gitu loh. Menengok orang saat 70.000 malah ngadoak kajalma anu getol sok ngalong gitu. Bisa didinten we ngaos masuk pados kaamalkeun gitu. Nu katilu saha anu didoakeun ku malaikat Allah teh? Jalmi anu makan sahur. Inna aibil makna harfu taukid. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasyakirin. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan sholawat kasaha kajalmi anu tuang sahur. Tur malaikat teh ngadoa angkat derajat dan kemuliaannya, kabulkan doanya bagi orang yang makan sahur. Bu, nu ngadoakeun ke malaikat matak amalkeun amalan-amalan sunnah teh ye, sempurnakan ikhtiar, luruskan niat, milik rezeki mangke ge nuturkeun, nu penting mah nu pokok-pokok we heula amalkeun farduna, wajibna, sunnahna, baik sunnah muakkad, baik sunnah nawafil, baik sunnah rawatib, yaitu sunnah yang menyertai salat wajib. Atuh hayang usaha majeng teh disertai dengan ikhtiar dan doa. Wasta'inu bisobri wassalah, nyuhunkeun tulung ka Allah kalayan salat sinareng sabar. Sabar ai bil makna saum, dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun atuh Senean teh saum tadunungan teh buka dunungan teh dan nguseup wae so sakapeung mah da dipenta duit ku pamajikan teu gablek na kopeah cepe jang eupan ari eupan inoy tongkol krohto nogna ge kokonengna ari anak jeung pamajikan daang jeung kurupuk coba cek budakna teh daripada jadi budak mending jadi lauk aya nu kitu salaki euceut teh sakali ini bade naukidan makan
Ibu ingin tahu beberapa keutamaan fadilah melaksanakan saum? Kita bahas satu persatu. Yang pertama saya sampaikan tentang puasa tarwiyah. Tarwiyah itu saum sunnah pada tanggal 8 Zulqa'dah. Zulhijjah. Ibu mesti paham Zulhijjah. Pada tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Pada 9 itu mohon maaf disebut Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah lillah karena Allah, saum sunat pada tanggal 9 atau tanggal 8 lillah karena Allah, Allah akan mengampuni dosa kita setahun ke depan dan setahun ke belakang. Itu keutamaan saum sunnah Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah Tasu'a, yaitu pada tanggal 9 di bulan Al-Muharram, atau melaksanakan saum sunnah Asyura, ditambah lagi satu hari pada tanggal 11, sahajalmi anu ngalaksanakeun saum sunnah lillah karena Allah dalam rangka saum di bulan Al-Muharram bertepatan pada tanggal 9 atau 10 atau 11, Allah mengampuni dosa kita satu tahun ke belakang. Ageng fadilah nate. Nyata ari keur ngaji mah heueuh kadengena teh ungek eta teh. Dititah puasa tanggal 8 salaki euceum mah lambung lain teu hayang mah ya teh mah keur suul ngopi sia 2 teko tanggal 8 batur saum vertigo lariot cenah lain teu hayang salaki euceum teh ongkoh riot ari gaplek kuat tararungkul lopatan main ludo. Jadi ngeta teriut eta ningali ludo mah henteu geuning. Sol sakapeung mah da. Bu, orang yang makan dibacakan oleh malaikat Allah. Tah saum sunat atuh tadi teh dinten Senin teh saum atuh urang teh. Beberapa fadilah keutamaan saum sunat teh masyaallah ya Karim. Pada hari Senin dan pada hari Kamis amal kita itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nalika dipasrahkeun teh ajengan urang teh nuju saum panan kitu. Tapi bagi ibu-ibu saum sunat izin suami, Anda mesti paham. Ya, ibu-ibu mah hapuntennya pergi haji, pergi umroh harus ada mahram. Perempuan pergi keluar rumah harus izin suami. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumna. Tah awewe mah kitu. Puasa sunat teh kudu bebeja ka salaki. Komo deui unyak anyuk sia ieu dengekeun sia teh. Bebeja ye. Ini mari salaki usaha pamajikan ngariung sama di Bank Emok. Moal aya kamajuan moal transaksi ribawi apapun namanya haram gitu. Moal aya kabarokahan moal urang makeun bae hidup sederhana nu penting ahli surga. Daripada sohor tapi tekor bibir amucuy budak kanal hutang raweuy ai. Dihalalkeun sohor. Motor abdi maraos sareng mobil abdi maraos cenah ieu model terbaru anyar teu karaos cenah kana tanggul kana tanggal karasa da menang nganyuk matak nyarane we ngadengkeun ngajina teh da keur teu gareunah hate hampuranya kanu nyararane olah-olah we nu aya, olah-olah nu aya, manfaatkeun, syukuri, nikmati apa yang ada. Diulang nih, naukidan. Siapa sih yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Yang pertama orang yang dawam wudu. Mau makan, berwudu. Mau tidur, berwudu. Hei, ibu sakali di bade naukidan, bade dagang, berwudu. Bade bercocok tanam, berwudu. Yang kedua siapa yang didoakan oleh malaikat? Orang yang menengok orang sakit. Berapa? 70.000 malaikat. Nukatilu orang yang makan Tapi bagi perempuan yang akan melaksanakan saum sunnah, izin dulu sama suami. Da istri nu sae mah pingkeun ye wanita yang baik.
Khairun nisa iman idza nasarta ilaiha saraka. Man itu rujuknya kepada suami. Wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Jadi berdandan ibadah, betul kalau untuk suami. Berdandan bisa jadi musibah, iya kalau ingin mendapat pujian dari laki-laki yang lain. Tak ya nanti loba nu teu ngarti. Ari kaluarti imah garelis ibu mah ciga bidadari, ari yang hareupan salaki ciga kunti. Ari kaluarti imah geulis ciga ratu, ari yang hareupan salaki ciga hantu. Ulah kitu ye. Cantik itu untuk itu kahayang abdi mah. Wae kemis teh lururan atuh pamajikan teh make sari bengkuang, Purbasari, Tatarias para bintang, Marta Tilar, gosok-gosok hand and body. Di seger salaki teh usaha teh semangat. Ima waktuna dipake mawa sisir kerep. Prak kepruk we. So sakapeung mah da. Ku batur ulah, ku maneh diantep. Da salaki ge moal ka mana-mana atuh ari diberikan pelayanan prima mah. Ibadah menyenangkan suami teh. Malam Jumat teh spray teh ganti atuh My Love, Emerald, Kingland, Laros, American Standard. Ieu mah spray sepanduk maneh mah. Udah tarigu ditamal so sangat pengman atak salaki nang museu poe kita meureun cenah kitu mak ulah luak dia konsentrasi ari ngaji dangdan sing bener hareupan salaki teh sing rapi buruk-buruk ke papan jati hade goreng salaki sorangan menepuk air di dulang terpacik muka sendiri sing rapi di depan suami teh ulah imah kalarti imah gara raya ari yang hareupeun salaki daster we nu karohok. Jangan begitu, berikan pelayanan prima kepada suami tercinta. Hareupeun salaki teh sing sengit, pasang lipstik Ines, Apon, tiungna nu mantes Joya, Elzata, Robani, Dinai 245 teh. Imah hareupeun salaki teh nyaeta rawa kriwi ku kaparantesan juga bebegik. Cantik untuk siapa? Dangdan ibadah? Dangdan ibadah? Kalau untuk paham tidak? Wanita yang baik nih yang kedua apabila diberi bersyukur. Pangala gede pangala leutik mah relatif. Salakina usaha, salakina dagang, salakina tani, salakina damel ti profesi sareng menghargai di pasian resiko dapur teh disune dina mun-munan alhamdulillah ya Allah bapana alit ge ari barokah manfaat dituang kumurong kali soleh sareng soleha matak terkabul kana doa badage ai tina riba mah mengambil hak orang lain terhalang doa yang mengakibatkan anak tidak soleh dan soleha biar rumah kita sempit yang penting hati kita luas itu awewe nu alus mah dongak dongek ke batur tetangga meuli kulkas harodang meuli atuh alangan batur meuli kompor gas asup angin dikorok teh ku salaki teu beureum teu geumeum kana kagamar kulkasna tanggungna teh jebret maneh mah hirupna teh batur meuli motor sing keciwis deket warung si eta motorna anyar meunang nganyuk keun bae da moal miluan mayar rek nganyuk lah rek kontan keun eukeurna ieu dan nu kudu panas mah kenal pot ceuk kenal pot teh jadi ece nu ngebul jebret ya begitulah orang-orang syirik orang lain senang dia susah ya kan jelema syirik mah kitu batur senang susah tapi ketika orang lain susah dia senang batur maju usaha teh kalaromen teh muja
tong gawe bisa disulurkeun teh jelema aya nu kitu teh sudah miskin, iri dengki, hasud, ujub, takabur, menghapus amal, keur bana teu boga amal seep, sabab buruk sangka. Kenapa dia usahanya sukses? Ya wajar karena infak dan sedekah, wakafnya juga luar biasa. Tuturkeun atuh sedekahna mun hayang maju kitu, lain kararomen teu puguh. Jempret panan. Sekali deh wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur. Suami, tolong dengarkan, istri yang baik apabila suami tidak ada jaga kehormatan. Nih wanita yang baik kalau suami bekerja istrinya berdoa. Suami dagang pamajikan duha, salaki kasawah ngamparkeun sajadah, salaki usaha pamajikan usolli. Jadi suami istri satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Rumah tangga teh genah Pak, urang teh nyaman ari babarengan mah. Ieu mah kumaha atuh da salaki eueuh momotoran OTW. Ari salaki teh saya teh cicing, saya teh danyikeun. Warawiri ngaler ngidul nguluan wetan sulpa selfie putar foto banu kacau teteh gara-gara kikituan teh kolot baheula ge salakina ka sawah pamajikan di imah nyeun kicimpring bener kolot baheula mah nyeun opaknya nya nu salaki eueuh teh momotoran bari basa reuni mah nya reuni unggal poe sia. Ai salaki teu aya teh jaga kahormatan. Masalah ki eueuh ruang riung arudunan nyeun sebelah. Panari babarengan mah kieu nya salakina dagang, pamajikanna duha, salakina usaha, pamajikanna usoli, salakina kasawah ngamparkeun sajadah, salakina bekerja, istrinya berdoa. Yang bahagia kan bukan orang lain, kita sama-sama, betul tidak? Ari babarengan mah sanajan damel keluar kota ge jongjon, dak wanitanya menjaga kehormatan. Boro-boro nu jauh nu deukeut ge melang atuh da ari momotoran wae mah. Bu, ibu, salakina teh tukang tani hampurannya, salakina teh tani, salakina teh tang. Imah nage sederhana we, gedingannya, batur make parabola, ieu mah paraseuneu. Ngeluhun we gedingan, guntang gantung, binih jagong, guntang gantung, gaji doma. Baheula mah lamun naik sakola teh ngagoreng sangu teh sok pake gaji doma. Mata pontokna teh ayeuna ieu teh. Efek gaji doma gitu. Bener dah salah kita kitunya kasawah salah kita teh imah nage setengah badan handap teh mok luhur bilik curcor cai di herang-herang di papais malah mandar kembang warna-warni mata kresep nu ningali mata betah anu nyicingan batur imah minimalis panehna bilik kinis panah imah nu beunghar mah ditutupkeun teh gablek anu teu boga mah malarang. Anu beunghar mah gablek buka we dapurna koreng cek salakina teh mama bapak angkat heulanya assalamualaikum waalaikumsalam cium tangan ka salaki teh aduh bangga aku mah punya istri seperti itu. Bapak bade ka sawahnya, bade ka sawah. Wuduh heula pan ceuk ajengan ge meh langkung barokah, pan buahna tina ilmu teh amalkeun. Ieu Bapak, atos alhamdulillah Bapak teh gaduh wudu. Bari mawa teh kokoneng geuningan paranti nginum di sawah. Teh kona teh pamere, teteh tiduluna nu ka Mekah. Pan lamun aya nu ka Mekah walimatu safar marangihan. Balik ti Mekah teh daratan deui marawah hayam. Mun mawa hayam mah diberena teh teko.
tak gedena leutikna teh kumaha hayam teh. Mun mawa enog dibere kopea, mun mawa cau mah piung, teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4 we. Ini salah kita kasau. Mah bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Baiti jannati, rumahku surgaku, rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan, jangan kau jadikan sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Angkat salah kita kasawah dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Hei, tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara benar kecuali Allah. Angkat ka sawah. Budak nama santren bari sekolah berding school ngaranna. Pamajikan di imah salat duha tara ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur. Tara kuman komen anu teu puguh eueuh manfaat eueuh faedah, lebih baik diam. Diam itu emas, tapi sedikit orang yang mengerti tentangnya. Hidup penuh perjuangan, tidak semudah like, share dan komen. Darengekeun tanu sok kararomen. Salakina ka mana? Ka sawah. Budakna masan bari sakol. Pamajikanna duha. Make mu kena, we mu kena ti Tasik teh nya anu bordel komputer 1.200.000 Bismillahirrahmanirrahim. Nah, make nyebut lapat basmalah yang baik, diawali yang baik, hasilnya akan baik. Usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bangga aku mah. Hebat wanita solehah tah. Eta kahayang teh salaki teu aya teh jaga kahormatan. Salaki dagang teh duha, salaki ka sawah teh amparkeun sajadah, salaki usaha usoli, suami bekerja istrinya berdoa, babarengan rumah tangga teh ikhtiar salakina, pamajikanna sarua ku doana. Beres urang teh ngalaksanakeun salat duha. Aya salat naon Ibu? Ulah wakang ngadoa sin tartib yang urang mah ahli sunnah wal jamaah. Hei, baca istighfar. Nah, apa Ustaz baca istighfar setelah selesai sholat? Apa sih hikmahnya? Ibu, hoyong uning hikmah beres sholat maca istighfar. Bilih bisi dina waktu sholat teh babacaan urang teh kurang sampurna, tajwidna, tilawahna, pasohahna, makhrajna, sifatul hurufna tah disampurnakeun ku maca istighfar kitu teh. Beres sholat wiridan teh hikmahna teh eta. Ya mah beres sholat teh lung kena teh mana cocolok, mana remote, sih kana cocolok kana remote meh ayo. Bapak-bapak, ai beres sholat eta ulah arwi. Wang tadiru sholati ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat. Luangkan waktu untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Nah teu wareg ya ti isuk usaha. Kekeun ka jam 5 teu wareg lain. Masya Allah ya karim. Waktu maghrib mah sholat berjamaah awal waktu di masjid. Lebih baik kok daripada dunia dan seluruh isinya. Tati maghrib ka isya mah tong itikaf. Nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Aksiru min tilawatil Quran, perbanyak membaca Al-Quran, zikir, kalimah thayyibah, dugikeun ka waktos isya. Cocok teu? Nu beunghar teu wih? Nya tuh nu beunghar mah mobil tos gaduh, serang gaduh, usaha eukeur, nikmat mana lagi yang kau akan dustakan? Betul tidak? Cocok nu beunghar teu wih? Taina nu balangsak rek naon balik eueuh nanaon sia mah. Coba rek naon balik. Udud deui. Bu, beres sholat duha teh tadi teh maca baca sholawat, baca kalimat-kalimat thayyibah. Bapak mohon maaf, dalam tubuh kita itu ada 360 persendian yang harus kita sedekahkan. Nah, sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sabab ya harpun nida, sarana kumaha ye nyodakohan awak anu 360 persendian teh, baca tasbih sodako, tahmid sodako, tahlil sodako, takbir sodako, wa kalimatus thayyibah sodako. Salat duha juga sama, merupakan sodako, walau rakaat ini walaupun 2 rakaat. Tah kitu hayang abdi mah jadi barokah usaha teh. Sabaraha urang tadi teh poe Senin anu duha heula isuk-isuk. Udud deui cenah. Batur duha ieu duhon.
bukan salah kita. Bu, salah kina di sau. Budak namasan, pamajikana salat tuh. Pandoa salat tuh hate kieu, Allahumma in kana rizki bisama'i, ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan, ya Allah. Lungsurkeun upami rizki di langit, lungsurkeun, dirungsurkeun rizki ku Allah kamu rangkali dalam bentuk kepintaran. Budakna teh apal imriti, apal kailani, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji, juara musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah pahmil Quran. Bapakna tukang tani, pamajikan getol salat duha, budak jadi kiai. Rizki langkung ti materi, ta eta makna rizki anu luas teh. Kahayang teh kitu, tidak boleh putus asa dari rahmat Allah. Teu ayeuna sugan jaga atuh ku anak, ibu teh diangkat darajat teh kitu. Melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng. Gumantung kana laku lampah. Itu. Pan loba jalmi anu kitu, sapana ngangkleng, dagang kalembur batur, ditanggung. Tapi ari barokah mah nya. Da bapana ngajaga salatna berjamaah awal waktu di masjid. Nah, bapak tabu 12 teu ngidar keur meujeunna balanya rame tu barudak bubar sakola. Ah, bapak marek salat berjamaah we awal waktu di masjid. Nah, itu macan puguh. Ieu nu puguh mah salat berjamaah awal waktu leuwih hade daripada jual beli anu can puguh. Tah, waktuna salat teh karyawan teh cenah salat ka masjid, ngantongan semua aya tungtungna sia teh. Ayo kuntang kantong nemu aya tungtungna moal. Tuh salat berjamaah mah nu sepuku, ulah sok nya nu lain, ulah ngalain-lain nu nya. Aya nu nya di lain-lain, aya nu lain di nya. Kapan nu geus puguh mah salat berjamaah dina kitabna oge leuwih hade tibatan dunya jeung eusina. Da eta mah can puguh. Sok aneh teuing. Baca duha pan budakna pinter pan seurnya. Bapak tukang tani budak jadi kiai. Bapakna tukang dagang budak jadi perwira bintana tamtama. Masya Allah ya Karim, awali aktivitas dengan kebaikan. Pangcilhu wa in kana fil ardi upami rezeki ti jero bumi kaluarkeun ya Allah. Pan nu tadi mah lungsurkeun, anu ieu mah kaluar. Upami rezeki ti jero bumi itu salaki keur macul teh belut ka luar. Bahkan ti jero bumi teh masuk duha, utara duha orai. Bu, ibu, sekali di badai naukidan, siapa sih yang didoakan oleh malaikat? Yang pertama orang yang dawamud, tuh. Yang kedua orang yang menengok orang sakit. Yang ketiga orang yang makan sahur. Hei, hampura, laksanakan, amalkan. Masih ada waktu, persiapkan amal sebelum ajal. Betul tidak? Ya sudahlah, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan sih? Sudah diberikan kesehatan, di tempat usahanya berkah ada. Coba tuh tingkatkan kualitas kuantitas ibadah orang nah gitu. Lu kaopat siapa yang didoakan oleh malaikat Allah adalah orang yang berinfak di pagi hari. Ah, iya ya dinanukilan kitab kieu santri. Anda boleh baca dalam kitab Durrah atau dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan fadilah sedekah. Tiap subuh malaikat datang ke bumi urang dua malaikat anu sumping ke bumi urang, Pak. Malaikat yang pertama berdoa, berkahkan hartanya, tolaklah balanya, karuniai anak yang soleh dan soleha. Kenapa engkau berdoa seperti itu? Karena dia telah berinfak di jalan Allah. Doa nu kadua malaikat binasakan, yarfa'ullaha barakata min kasbihim, angkat keberkahan hartanya. Kenapa? Karena dia kikir dan bakhil, tidak mau berbagi. Tuh. Nggak ada orang yang miskin karena sedekah. Tidak ada orang yang bangkrut karena wakaf. Tidak ada orang yang sengsara karena jariah. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Janji Allah sareng Rasul Muhasulaya. Itu. Tiap subuh ke masjid bawa uang, bawa gandum, bawa kurma, bawa minuman, bawa makanan. Apalagi di tengah pandemi saat yang paling baik untuk berbagi. Ulah gara-gara Covid jadi kopet. Corona koretna kabina-bina. Kudu bahagia, ayeuna kesempatan. Kenapa saya bilang ini kesempatan emas? Santri, Anda baca dalam hadis
tanda akhir zaman akan tiba masanya di mana sedekah sudah tidak lagi orang mau menerima saking sejajar pada punya. Engke mah hese ta sedekah tengah bejaan wae. Aya ge geus hese neangan pagawe hayu lain bohong. Tukang tanur, tukang macul ngalantri ngadarakuana oge. Matak ayeuna ya di tengah pandemi berbagi. Persiapkan amal sebelum ajal. Ada beberapa amalan-amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzah. Masa saya harus pakai huruf qasam? Wallahi billahi tallahi. Bapak maot, abdi maot, ngocor ya ganyaran ka urang sanajan urang tos maot, sanajan urang tos berbaring di alam barzah. Apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah mati? Satu. Bu. Ibu. Kupingkeun. Ibu maot. Amal kan? Anu nyarangan ibu naon? Amal. Ari emas dianggo moal. Emas bade dianggo upami ibu maot. Bade nganggo gengge, antin, liontin. Nah, jujur sama saya, jangan berbohong. Upami ibu maot, emas kusahang ke? Ahli warisnya. Ahli waris bukan putra, ahli. Ahli waris itu siapa? Anak. Ahli waris itu siapa? Suami. Tak mas nate ku salakina dipake kawin deui. Kawin teh jeung babaturanana anu di grup WA. Pertemanan menyakitkan. Matak juas ya teh emas teh juas ya teh. Emang ku salakina dipake kawin. Kawin teh jeung pagawena. Jadi ate ya amit-amit euy. Boga amal marugi. Benar sok, aina coba suaminya meninggal, misalkan dia punya mobil. Dan kendaraan yang terakhir dipakai mah pasaran. Wah, ada orang yang kayak naik Fortuner. Budak orang rek naik ranking, seng. Moal, saya teh maot mah pasaran. Pasaran mah sen-senan. Oh, sen-senan langsung pasaran mau OTW makam. Makanya jangan sombong dong. Punya harta itu bukan untuk sombong. Punya harta mah untuk menolong. Jangan takut miskin. Kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya. Rizki itu kan sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Betul tidak? Pakai kudu riweuh hidup di alam dunia. Jangan jadi hamba dunia tuh. Jadilah hamba Allah. Riweuh di dinya mah. Sieun teu kakejar target omset make kudu riweuh. Sempurnakeun we ikhtiar. Milik rezeki mangke ge nuturkeun. Nya, tah ayeuna suaminya meninggal, pan boga mobil ya. Da moal dipake, mobilna teh ku ahli waris ku anakna, ku pamajikanana, beres we idah. Masa idah perempuan yang ditinggal oleh suami kan 4 bulan 10 hari ya. Beres we idahna, pamajikanna teh kawin deui. Kawin teh jeung supirna. Ngeri saha teh nya. Kumpul. Tumpakan iku supir. Mobilna teh. Ngeri hatenya. Rugi teu boga amal marugi. Rugi teu boga amal marugi bener teu. Sanajan sawahna hektaran da pelebah maot mah 2 meter makamna. Kalau ngadengin dubunghar makamna 4 hektar. Beres mah maot kawin deui pamajikan teh jeung tukang maculna. Kita pula sok awal kupana tersep kanu beunghar koret teh aing da. Ece kesempurnaan hidup itu bukan di baju nih, adanya di kolbu. Fungsi berpakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari yang lain. Udah gini gitu tadi abong-abong baju na alus mah. Online pan mulina online offline nah itu sekalian. Ibu maot mau dipake mah boe. Sangadeng ya dibungkus ku abaya. Tan ini yang bungkus ku barukah. Boe kabeh oge. Ai boe cek bahasa Indonesiana naon? Kain kapannya. Anda ingin tahu kenapa boe diberi nama kain kapan? Kapan? Nyateuing atuh matak disebut kain kapan. Kapan yang nggak tahu aku mah udah. Kapan? Boe kain kapan? Nyateuing atuh. Yang namanya mati mah rahasia ilahi. Betul tidak?
Hari ini kita duduk di atas bumi, besok lusa bisa jadi kita ditelan bumi. Maka persiapan amal sebelum itu. Bu, amalan apa yang makan mengalir? Satu, tulis. Ini banyak yang mereka, mohon maaf untuk tidak dipiralkan. Saya terus terang saya pakai huruf qasam, wallahi billahi tallahi. Saya tidak punya tim IT. Kalaupun memang saya banyak ceramah di YouTube, itu banyak yang begini. Saya masuk ke YouTube, komen orang tidak, masya Allah ya karim. Padahal saya sudah datang tulus, saya sudah ikhlas. Baik pun datang saya sendiri ke sini. Saya tidak pakai sekretaris, tidak pakai manajemen, nomor HP tidak punya, pin BB saya tidak ada, nomor WA. Mata kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial teh di dieu tah. Bo, kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial. Namun aya berita teh tabayun klarifikasi ulah langsung share, ngilu dosa tah jelema anu sok nga-share berita bohong. Dengekeun. Orang lain sudah istighfar, ibu masih membuat seperti itu. Sekali ini kudu bijak, kudu cerdas ngagunakeun media sosial. Di mana salaki gering teh urus, setelah dipoto. Ieu sekedengekeun. Ai salaki gering teh urus, lain dipoto. Salaki gering teh dipoto, cuma status suami muntaber. Di-upload coba. Satu, tulis, amalan yang tetap mengal walaupun kita sudah Kang, kupingkeun ya. Satu, wakaf Al-Quran. Barang siapa yang mewakafkan Al-Quran lillah karena Allah, satu huruf 10 keberkahan. Urang maut, ya urang teh maut, ya urang tos pupus. Tapi marurang kali anu di madrasah diniyah, ikrona ti urang, juz amanah ti urang, Al-Quran ti urang. Satungtung eta urang kali di madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, satungtung marurang kali anu sakola di taman pendidikan Al-Quran, TKQ atau TPQ, ti urang Al-Qur'anna, juz amma ikrona, pahala nang ngocor ka urang. Cerdas memilih amal, mewakafkan mushaf Al-Quran gitu. Boga duit teh tah meuli Al-Quran, wakafkeun lillah karena Allah. Mulian manuk ke boga duit teh. Moal dulungan moal. So sakapeung mah da. Manuk isuk-isuk di mandian. Make apel, manuk mah da sangkan sorana ararus. Pamajikan ngagerek diantep. Aya cenuk kitu. Oh nya tatangga ojo teh. Sakali deui mewakafkan mushaf cik atuh memeh maot teh boga-boga amal, isukan ta meuli fikih sunnah, meuli subulus salam, meser kifayatul akhyat, johar maknun alfiyah, imriti, meser kailani, matana jeung sarahna, sapinah jeung patumuina, bikeun ta ka santri, dilogat ku santri, dipake ngaji. Bapak maot, abdi maot, ibu maot, ngocor pan satungtung kitab diaos ku santri. Kitu kahayang abdi mah. Batur nu neangan ilmuna, aja nganu ngawurukanana, tak ibu ge kudu boga amal, berlomba-lomba dalam kebaikan, meuli Al-Qur'an, meuli kitab, wakafkeun lillah karena Allah. Bang Emok si mah hayo. Bandung kacau gara-gara Bang Emok teh. Cek. Wakaf satu huruf 10 Bapak yang sudah pergi haji siapa orang? Saya mau tanya Bapak, setelah pulang pergi haji biasa dikasih Al-Quran kan? Orang tepan di bandara difasian Al-Quran hadiah wakaf lillah karena Allah kan? Kenapa kita pulang haji dikasih Al-Quran? Ternyata wakaf Al-Quran itu pahalanya luar biasa. Satu huruf 10 keberkahan. Masya Allah ya karim begitu. Pola hidup teh ulah konsumtif kudu produktif, keun bae urang mah sederhana we, nu penting amal seueur. Ieu mah wawadahan teh salamari, cuma amal petot sih mah. Wawadahan penting naon merekna teh wawadahan teh salamari, boneka-boneka ngajajar. Aya koropak datang di madrasah nyangeyeng lain di usian. Sarwana jeung salakina salat Jumaah datang koropak teh molor. Koropak jauh beuntak. Mata koropak mah tara macet malolor we teh. Satu apa mewakafkan mushaf Anda boleh baca itu hadis riwayat Al-Bazar.
Anda boleh baca nanti setelah pulang dari sini hadis riwayat Al-Bazzar. Ada beberapa amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzah. Yang pertama adalah mewakafkan mushaf Al-Quran. Adapun yang kedua, melak tangkal. Ulah dipakai enteng melak tangkal teh. Menanam teh ibadah, meruksak teh musibah. Marukaran kumaha selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang bejati nu bisa dipercaya. Dah kolot baheula mah hareupeun imah teh kibeling jeung daun wera. Da teh teh simbol loba nu eling jeung loba nu era. Iraha baheula banjir, ilaha pemanasan global, ilaha cuaca ekstrim. Ayo, wah baheula mah banjir. Naon sababna? Begitu datang hujan teh langsung ngana taneuh, kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar. Resapan tanah seimbang. Iraha baheula banjir, barogah tangkal hareupeun imah. Ayeuna mah pager paluhur-luhur semua dihareurieun. Tatangga ge teu kabagean panon poe teh da. Halangan ku pagerna. Poe ge taragaring seseuhan teh da kehalangan panon poe teh. Dengekeun tanu pakeun luhur sia. Baheula maki beling jeung daun era. Hareupeun imah teh sawo nya, rambutan, kapan manfaat keur pelora, keur fauna, keur kehidupan. Cuaca tidak ekstrim, lain bohong baheula mah. Marukanan ajengan hampura, melak tangkal teh ganjaranna ageung pisan. Tah menanam itu ibadah, meruksak itu musibah. Dan ruksakna alam dunia di muka bumi, di daratan, di lautan teh akibat ulah manusia keneh jang teteh. Nya, matak buanglah sampah pada tempatnya. Hei, sok piceun ka sampah kasusukan sia dengekeun teh saha sia. Perbuatan tidak terpuji anu sok piceun sampah kasusukan darengekeun senjata. Tuh karunya sia nu di wetan balanyir. Lung karesek teh kana susukan. Orangnya nyaho. Baheula mah bersih, di wahangan model kieu teh beunteur, cingok, bogo, engkang-engkang. Bener baheula mah engkang-engkang. Nah, cenah dina cai make aya engkang-engkang, nandakeun caina teh bersih. Leutik baheula mah engkang-engkang, buyur. Karesek, karesek. Bruk we, ulut soptek ge gareuleuh aingna. Buanglah sampah pada paham tidak? Harus peduli dong kepada lingkungan. Menanam itu ibadah, meruksak teh musibah. Melak tangkal, ya melak tangkal gede teh ganjaranna teh. Nu katilu apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring? Walaupun kita sudah berbaring di alam kubur. Ngadamel sumur, Kang, ngadamel sumur. Pan hareupeun imah teh baheula mah aya sumur di timah. Mun aki tukang tani, ini ibu rumah tangga. Nyeun sumur, ingat keneh. Tatangga teh ngalacai geuningan make dragon beh dieu mah. Beh dieu dragon teh baheula mah da ditimah dikarekan geuningannya. Ngalacai, paingan pun aki barokah tukang tani incu jadi kiai. Heuda peduli atuh ka masyarakat teh. Ayeuna mah cai batur saha cawi maneh subur digemuk sama dragon oge. Bakhil dasar. Lain bohong baheula mah ngadamel sumur. Hareupeun bumi teh manfaat maslahat keur santri ngalaleueut. Ibakna sagala rupi. Urang ngalacai teh ka mahaji we, cenah ka mahaji caina herang teu saat-saat. Muasa tah udah dijaga diraksa ku Allah. Nah, kapan mere manfaat keur tatangga keur masyarakat. Ada mah sumur, Kang, hei, nyeun sumur coba. Mana kontrakan isi mah hayo. Wah ya tungtungna kontrakan. Engsel na teureuy ta. Lain ulah babana, da sagala rupa ge aya aturan. Dari harta kita ini ada hak orang lain. Gitu, ngadamel sumur, melatang, mewakafkan mushaf sareng anu katilu tah nu kaopat naon sih anu ngocor teh ngadamel masjid. Aki urang dagang ditanggung, neni urang ibu rumah tangga, aki urang tukang tani, tapi bisa ngawakafkeun masjidnya. Taina masjid jami meureun wakaf teh ti aki ti nini urang parantos teu araya satungtung eta masjid imarohna idarohna riayahna makmur ngocor pahalana. Tah usaha teh kudu kieu jang hampura ieu di pasian kadeudeuh jeung kanya aya rencangan sami dagang. Kudu aya nawaetu, kudu aya motivasi naon ieu programna.
supaya sangkan semangat dina usahana. Abdi mah ajengan tahun ieu teh hoyong ngadamel madrasah dinia salokal, ngadoa we ka Allah, ya Allah pasian abdi rezeki, usaha abdi sing lancar, abdi teh hoyong ngadamel madrasah dikabul ku Allah, ngadamel madrasah. Pan satungtung madrasah dipake ngaji meureunna, satungtung masjid dianggo ibadah ngocor. Tuh ulah orientasi pribadi tuluy kudu aya keur kepentingan umat. Ada mel pasantren ajengan mah tah ngawurukanana atuh santri tah anu sarakolana jeung masantrena tah urang nu beunghar nyata danana, ibu doana, hadirna, ngadukungna, jadi bersinergi sadayana. Yo ulang-ulang coba eta loba ting ka Bang Emo. Bu, Ibu ngadamal sum melaktang ngawakafkeun al ngadamal mas tuh tos opat. Naon deui cenah ajengan nu bakal ngocor sanajan urang parantos teu aya doa anak yang soleh, lain doa anak nu beunghar dina kitab mah ge, lain doa anu pintar ge beunghar ge teu soleh mah keur naon, teu boga ge aya soleh jeung soleha mah ngeunaheun. Tah kitu pentingna boga budak soleh jeung solehah teh. Bapak beunghar indung beunghar mah anak mah sok jadi raja teh. Sok bapana beunghar indungna beunghar anak mah jadi raja. Bapana balangsak indungna miskin anak beunghar udah dasar agama, indung bapak pan jadi babu. Ngagisuk indung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh ninina jeung icuna teh sakelas di PAUD. Manya aya PAUD huisan. Boga duit ge beha ku incu dipake meuli lauk cupang. Cupang Banera 8.000. Oh, cupang adu 10. Bu, Ibu, sekali deh ya, diulang nih saya ulang. 1, mewakafkan mushaf al ngadamal sumur melaktang ngadamal pasan mas madrasah dini majlis tak kok amalkeun jadi urang teh kitu tah. Dina usaha teh di program abdi mah hoyong ngadamal madrasah, abdi mah hoyong majlis taklim, malah kamari mah aya rerencangan Pak Ustad abdi mah aya niatna wae tu hoyong ngaumrohkeun muazin, doakeun abdi teh usahana sing majeng sing barokah sing maslahat kakopul. Akhirnya tukang azan, muazin dipergikan umroh Pak, alhamdulillah. Jadi aya target, aya motivasi gitu. Mana gadean, bukan duit kana gadean semua. Tuh di Cianjur aya mereka gadekeun kanang domba si arek mah. Diulang kita kembali kepada yang awal. Siapa yang didoakan oleh malaikat Allah? Orang yang berwudu sebelum tidur, orang yang melaksanakan saum sunat, sahur. Yang ketiga, orang yang menengok orang. Yang keempat, orang yang berinfak di jalan. Tak gitu. Ening-ening ke masjid anak kartot, gandum, kurma, makanan berbagi, berkah terus. Aya tukang cukur Kang di abdi. Tiap hari Jumat dia gratis Kang. Tiap dinten Jumat teh gratis. Terutama kamu rangkali anu yatim, anu fakir, anu miskin, mangga teu kedah mayar. Tina kawitna hiji gaduh tempat jongko cukurna, ayeuna tos gaduh di mana-mana berkahna. Tah, ku infak ku sedekah ku jariah teh luar biasa. Macem eta teh. Aya nu di tukang parfum, Pak. Tukang parfum sami. Infak, sedekah, jariah, bikin paket nasi di hari Jumat dipasikeun ka pemulung. Jadi dinten Jumat teh anjeunna mah ngadamel kotak nasi teh 10 siki, 20 siki, 30 siki dibagikeun ka pemulung, ka tukang beca. Ayeuna alhamdulillah maceng. Kamari ngakene ngaos di bos inyuk. Sok boga bagi ka anak yatim, ka fakir, ka miskin. Maceng dugikeun ka ekspor ka luar negeri tah tina inyuk ge. Ai ku barokah mah. Nya, mata jangan takut miskin. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Tuluikeun acara kieu teh, insyaallah langkung barokah. Itu. Tak ibu ge kitu ulah putus asa tina rahmat Allah.
naon atuh kahadean teh yeuh memeh mau teh eta hayang abdi mah. Bapak dan Ibu, sebagai materi terakhir, siapa lagi yang didoakan oleh malaikat Allah? Kupingkeun dia. Orang yang melaksanakan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Nah, ketika zaman Nabi, kalau ingin sholat berjamaah saf yang paling awal itu diundi, Kang, di Qur'an kubanding kageng padilahna. Ya, jadi saf yang paling baik itu saf yang paling depan. Saf yang paling baik itu saf yang paling awal. Dugikeun ka Allah sareng malaikat ge mang macakeun sholawat keur jalma anu ngalaksanakeun sholat berjamaah saf yang paling depan. Mata hoyong barokah berjamaah. Hati-hati ta. Lamun taradaek sholat berjamaah bakal diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Gitu. Da baheula mah masih gitu teu mewah model ayeuna, ku palupuh, ku papan. Tapi pan rame imaroh idaroh di ayahna malakmur. Naradom keleutik eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campole berang penting ulah bisina kaburu beres solaki carurik baheula mah lain emut ka dosa irunge kacepet palupuh. Masih kita ini mah alalus menjulang tinggi mencakar langit di atas sirap di bawah permandani make karpet make neon mana eusina mana magrib tilu jajar eta ge mun Persib teu main coba magrib tilu jajar isya 2 jajar subuh 2an ngajajar muadan eta anu komat imam makmum ente ka mana ente udut semua batul salat teh kakarata kana galar mana kuncung Kang salat berjamaah ini ingat ya abdi kadeudeuh ieu kanyaah waktuna salat urang kali pada masa sadayana ka masjid insyaallah sok amalkeun insyaallah barokah tos anu geus puguh itu amalkeun nu eta mah can puguh jual beli model kitu macan sok karyawan sadayana ngatepan 15 menit satu adzan duhur tengse mungkin tos beres salat berjamaah mah urang sasarengan damel deui itu dunungan nu ngajak kahadean mah berkah usahana insyaallah nah pan ngajaga ngaraksa salat berjamaah ta eta anu sok didoakeun ku malaikat teh orang yang menjaga salat berjamaah 5 waktu di masjid. Anda baca dalam kitab satu persatu nih saya bahas. Barang siapa yang melaksanakan sholat isya berjamaah awal waktu di masjid, Bapak melaksanakan sholat isya berjamaah ya di masjid, itu sama dengan melaksanakan sholat malam 1/3. Tapi barang siapa yang sholat isyanya tidak berjamaah di masjid tanpa ada uzur syar'i, termasuk kelompok orang munafik, dengekeun sanuti ka masjid kita di isya sok. Ulah dipakai nyeri ya ngaji ya. Termasuk kelompok munafik tah, lamun jalma teu ka masjid kita. Subuh Bapak berjamaah lagi lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya itu dalam sholat sunnah 2 rakaat sebelum fajar 2 rakaat sebelum sholat subuh sudah lebih baik daripada dunia dan isinya apalagi sholat fardunya ulama sepakat tidak ada keraguan padanya isya berjamaah subuh berjamaah seperti melaksanakan sholat malam sepanjang malam jaga sholat 5 waktu berjamaah insya Allah berkah kehidupan urang kudu make wae contoh Mekah, padang pasir, tandus, jarang hujan, demi Allah, air jam-jam tidak pernah kering. Ayo, garing teh cai jam-jam. Keutamaan sholat berjamaah tah. Di urang halodo 3 bulan, modal gampang, obeh hese. Ya, Pak Haji, padang pasir kan di Mekah, tandus luar biasa, ari onta, ai doma, arageung, ai ku berkah mah, walaupun makan debu, betul tidak? Berkah coba jukut loba di urang itu barokah doma barekang nu ngaritna leuwih begang ti doma saya besok telepon bos Galeno ditelepon bos Sarundeng ditelepon tolong jaga sholat 5 waktu berjamaah seluruh karyawan untuk melaksanakan sholat berjamaah waktu di masjid biar ada keberkahan sampaikan ya
hoyong didoakeun ku malaikat jaga tah salat berjamaah 5 waktu di masjid, insyaallah berkah. Gitu. Bapak aina berwudu ya di rumah, berwudu. Perlahan dengan kepastian tidak tergesa-gesa. Salat sunnah tahiyatul masjid. Masya Allah ya karim. Pahalana sarua aja ngalaksanakeun ibadah haji dalam keadaan kain ihram. Baca tah keutamaan salat berjamaah teh. Ageungna luar biasa. Gitu. Ieu mah di bejahan teh ungeuk we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba majikan teh adan, heueuh lain komat cenah. Lain ini ya cetak mah udut. Salda. Di papatahan Bapak salat subuh teh ye dihadiri oleh para malaikat. Salat subuh teh padilah keutamaannya luar biasa. Ayo Bapak salat subuh berjamaah. Nek kumaha beurangna rek kumaha sorena lamun subuhna geuningan dimimitian ku awon. Ayo awali aktivitas dengan kebaikan dengan melaksanakan salat berjamaah di masjid. Sangkan siangnya sorenya lebih baik. Buru Bapak ke masjid, Bapak ke masjid berjamaah Bapak. Salakina teh lain teu nyaho, gede ganyaranana asam urat. Manya asam urat unggal komat. Aduh asam urat. Aduh rematik alah ya Allah nyarari tulang sendi ka masjid rematik ka masjid asam urat disamper nguseup lumpat katanya rematik. Tapi giringan karena tungtung jeur mah cekas we. Arek kitu wae hirup teh yeun. Masjid teh paling mana Bu? Di dieu teh masjid teh paling mana sih? Itu sanes. Caketnya ka ti bumina teh saket teh. Saja moal. Dan cek urang rek naon nya eta ka masjid sakitu deukeut. Lamun rematik pan boga motornya euy. Boga mobil pake cek urang mah nya ampun bener-bener rematik mah. Nyata sakapeung mah sok kesel ka salaki teh. Geus kieu lah aing mah daripada husaha SMA anteurkeun kana Grab lah geus lah. Paling 2000-un. Lain seuri sadengeun ka masjid teh. Dianteurkeun kana Grab. 4000-un paling nya tidinya kalinya mah teh. Sakapeung mah asa kurat darah rendah. Balesan teh. Besok kalau saya ngakan ke kantor, saya mau nginep nih, pengen lihat sholat subuh berjamaah. Nah, kalau besok ngantor, saya mau nginep yang ningali dah subuh tak kumaha. Oh, depan hasilnya teh berenang beureun amal. Coba jujur nih, di kampung ini orang meninggal disolatkan di mana? Keke ai nu maot dia disolatkan di mana? Di masjid. Ai keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot panghareupna. Heuh, sia mayit mah dihareup. Sok. Heuh, dihareup batur ngagoler nangtung si eta mah nya. Heuh, batur nangtung manehna ngagoler. Benar tak? Kaeranya jelema teh. Ai keur hirup tara ka masjid, ari geus maot panghareupna. Bari ngagoler. Tapi dah karpet ge nyahoeun begitu datang mayit, "Mang, ka mana wae?" cenah doh. Jadi saya tahu maka masih kita sakali we bubuhan maut. Aya anu kitu. Tah eta teh minantu oco. Bu. Ibu. Salat awal waktu di mas. Masya Allah ya karim Kang eta tah kunci-kunci keberkahan teh itu. Saya mau kasih tahu lagi nih kepada Akang. Ada beberapa amalan-amalan yang akan mendatangkan rizki. Yang pertama memperbanyak istighfar. Yang kedua tolong ini diamalkan menyambungkan tali silaturahim. Adapun yang ketiga mohon maaf sekali lagi jaga sholat 5 waktu berjamaah di masjid. Adapun yang keempat yang bisa mendatangkan rizki yang tak disangka, pintu-pintu rezeki akan datang kepada kita. Di antaranya mohon maaf perlu Anda sampaikan yaitu berinfak di jalan Allah. Eta. Sok amalkeun salat berjamaah awal waktu di masjid. Da moal alami atuh Bu cek urang mah heuh teh. Moal teh. Ganong atuh eueuh Grab mah ganong lah cek lah. Hayu buru diganong atuh ah. Ais pakai samping kobat ka ditu tuh. Rematik wae mah.
sok sakapeung mana kesal da bukan salah kita kesal. Bu, udah berapa nih? Satu kan sebelum tidur berwudu, yang kedua menengok orang, yang ketiga yang sahur, yang ketiga, yang keempat berinfak di jalan, nu kalima yang menjaga sholat 5 waktu berjamaah. Itu orang-orang yang didoakan oleh malaikat. Sadayana teh aya sholat teh 12, baru 5 ya. Berarti sore jadi 7 Kang ke raja pula kasasaha. Lain naon meh ngeunaheun sarerea atuh da nanaon teh. Urang oge ngaji pan perpasal bener teh. Pan aing ngaji geuningan. Perpasal. Itu langsung da. Hayang nyaho 12 teh urang ge lila teh. Itu haburannya, bosnya nyaring ke raja pula kasasaha. Jadi supados hanca Pak ya, jangan lupa ya besoknya diamalkan Pak. Mulai hari ini kita akan tidur kan berwudu ya, insya santri didoakan sing sehat dalam rangka hari santri nasional ya santri sehat Indonesia kuat, didoakan sing sehat. Rupina sakitu nu kapihatur berarti hapunten kasadayana teu tiasa diterangkeun. Insyaallah kaping 1 Desember ge keun abdi aya jadwal urang teraskeun materi anu sanesna. Doa doanya Pak doa pido Bapak didoakeun sing langkung berkah usahana, Ibu sing sehat, sing tiasa umroh, sing tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Terima kasih kepada pemuda Pancasila ya yang turut mendukung acara ini. Semoga bapak-bapak semuanya saya doakan sehat selalu, amin. Tolong sampaikan salam hormat kami kepada Ketua Pemuda Pancasila Pak Tubagus Dasep ya dari Ustadz Rukman. Semoga beliau dipanjangkan umurnya, amin. Terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.